Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa bimaza sareng kunaon perkara tusaru dibungahkeun naon kulubul abai pirang-pirang hate pirang-pirang bapak min abnaihim ti pirang-pirang putrana itu aba hal bikasrotil ma'lumati naha ku lobana pirang-pirang kanyaho wa tawassu'i sareng jembar pi ma'rifatil lughati dina nyahona pirang-pirang bahasa ma'a fasadil akhlaqi sarta ruksakna pirang-pirang akhlak wal adati sareng ada pirang-pirang adat wa idha'atis sholawati sareng noler-noler pirang-pirang salat wal wajibati sareng pirang-pirang kawajiban kala lain kitu inna awwalama sayaktosna mimitina perkara yukirru anu ngabungahkeun ieu emak uyunahum kana pirang-pirang socana ieu aba wa yuthliju sareng nenangkeun ieu emak sudurahum kana pirang-pirang dadana ieu aba ayyarau eta ye ningali ieu aba auladahum ka pirang-pirang putrana aba mutamassikina kana anu nyekel kabeh bidini kana agama ta'ina anu taraat kabeh munqadina anu turut kabeh ya'rifuna nyaraho itu abna robbahum ka pangeranana abna wa nabiyahum sareng ka nabina abna wa ya'rifuna sareng nyaraho itu abna hukukol ubuwati kana pirang-pirang hakna kabapaan wal insaniyati sareng pirang-pirang kamanusiaan wa yakumuna sareng ngaradegkeun itu abna biwajibatihim kana pirang-pirang kawajibanana abna nahwa kulli ahadin kana saumpamana tiap-tiap saurang wa yastati'una sareng barisaeun ieu abna ayan fa'u kana mere mangfaat ieu abna angfusahum kana diri pirang-pirang dirina abna qabla ahlihim samemeh ahlina ieu abna wa qaumihim sareng qaumna ieu abna thumma tabtahiju tuluy narima senang naon nupusul abai pirang-pirang dirina pirang-pirang bapak ba'da zalika sabadana mazkur biru iyati afladi akbadihim kuningali kana bagian-bagian tina dagingna tegas nama pirang-pirang budakna muta'allimina anu dialajar kabeh mutsaqafina anu dididik kabeh yafhamuna anu nyaraho ieu abna umurud dunya kana pirang-pirang urusan dunya waddini sareng agama wallahu a'lam bissawab.